Sedih banget karasana, asa dianggap teu aya pangorbanan ti kaula, sagalana sia-sia. Pangarepan jeung perasaan menit teu dianggap pisan, cai soca ngareclakan bakat tingku teka tahan. Sagalana geus dibikeun, kamampuan dikorbankeun, tapi kalah diantepkeun, abdi asa dilenyepkeun. Segala hal dilakonan, siap waktu perhatian, tiap detik ditanyaan, bakat sieun kalengitan. Beda pisan karasana, waktu awal kenalana, bager jeung perhatianna kabeh karasa kukula. Anjeunna teu pernah hilang, tiap waktu ngabaturan, barang abdi geus nyaahan, sagalana teh malikan. Jadi jiga teu peduli kana perasaan abdi, jauh dina lubuk hati abdi banget mencintai. Sayang abdi ka anjeunna, eta moal rek leungitna. Sobar abdi ka anjeunna, eta moal ya batesna. Najan sikapna berubah, abdi moal arek nyerah, sabab geus terlanjur nyaa alim jeung anjeunna pisah. Ngaretekna hate abdi, emut janji diingkari, kadang mah cerik ye hati, asa teu dianggap deui. Nyaah abdi ka anjeunna, ridho ninggal sagalana, saking nyaah ieu rasa hampir poho keluarga. Boro-boro ge kontekan, panggih ge jarang-jarangan, mun ku abdi digorowan teu diliek-liek acan. Rasa sayang jeung kanyaah, perhatian jeung kabunga, sagalana henteu indah, dianggap ge henteu pernah. Ya Allah muqallibal qulub, isbatu fi mahabbati, syarikna fi ridhoika madama ruhi fil ardi. Kanyaah abdi tos kuat, moal dugi karek pegat, najan anjeunna rek minggat, abdi nyoba tetep kiat. Henteu seueur pamentaan, ukur hoyong dianggapan, tong dugi ka diantepan, kanyaah jeung perhatian. Anjeun masing karsa nguping, ye abdi nu keur ngadangding, anjeun masing karsa eling, emut ka abdi nu gering.